Aduh, ngecor. Kue naon ya? Itu anu boga naon. Ya kue kue naon ngawe naon ya? Nyalira. Ya teh nu disebat putaso. Dipermentasi. Dipermentasi alhamdulillah. Ya teh. Ya teh. Pertumbuhanna teh subur. Nah, subur. Kayak itu. Suburna teh. Anu saya pisan. Nyata ngango nyalira. Eta teh. Nyata disebatna teh putaso. Pucuk tai ngaranana. Nah, pucuk tai sorangan istilah cinana teh. Eta teh nya. Sabar minggu itu teh, Pak. Ya teh anu saya pisan 4 minggu. 4 minggu. 4 minggu langsung di tuangkeun, disebarkeun kieu. Mana wi ieu teh kacang naon namina, Kang? Ya teh disebat dongdot teh ieu teh. Ieu teh dongdot. Atuh hoyong dikasae kieu teh ngango corana. Eta ngango vokasi teh ya. Pucuk tai teh ya. Oh, kitu nya. Pasal teh amun. Anu saya pisan rubak. Nyata anu muncul teh jadi kan langsung larut. Sasaran ka mana, Pak? Pertumbuhanna, Pak. Sampai dicor eta 2 bulan kemudian alhamdulillah perang. Istilahna modar teh. Anu langsung saya kamu ke Tanjumbo. Langsung nyangut kana Dumbo mah. Suka dumbon apa ya sugan? Keracunan. Di mana itu? Caranya begini, dikoer-koer dulu biar akarnya tanuhnya gembur, lalu putasonya dituangkan. Nah, ini dibahekeun seutik. Dibahekeun dicuri-curi. Gitu. Nah, tapi ngaranna putaso teh ya. Teu nyalira. Teh. Ih, dikah. Duh, dikitu teh cenah. Ih. Nah. Ye, kurang modal ye. Jadi berarti kagukan ke pemerintah teh iya ye. Rek mere, rek modal pertanian, waduh. Kata ku aya KTP. Dieur.